Syukur na rasa syukur na. Gitu. Tekudu hayang nyanung jeung hayang namahan pamajikan. Syukur we pamajikan nu aya ayeuna ku Allah ge bakal ditamahan. Hiji we jadi. Jadi Garut jadi pas. Naon ah dengan wani wae. Apa ngomong lagi hiji. Amak kareng ge. Yo. Ditamahan ditamahan bagerna ditamahan kanyaahna ditamahan solehahna kitu tah itu ieu masuk manjang wae ditamahan solehna kitu tong beberapa hayang 2 3 koma 4 hiji oge geus li yeur yeur aya repeh ieu teh. Tos tak itu orang teh ageungkeun rasa rasa syukur minimal minimal rasa syukur teh ku ngucapkeun alhamdulillah tah ieu mengemutan ngemutan ye dina awak ieu teh dina awak urang masing-masing aya 360 buku cik itung itung sok buku aya sendi-sendi aya 360 sok gali pun palulu oh. Eta kabehanana ieu nu aya dina awak teh kabehanana kudu disedekahan. Dalam arti kudu diajak kana hade. Makana tong kaget ya. Anu hararese. Senengkeun kudu disedekahan eta teh. Unggal poe kudu sedekah tah kunu daek. Duha mah geus kabayar kabeh eta teh saawak-awak. Da ieu teh pentaris ti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa azim. Ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil asan wa ala kulli al-ubur wa ala li wasabi wa salim amma badu ayya ayyuhal hadirun itaqullah haqqatu qatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bah, kadieu bah. Hei. Ya, siap. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyari'u ila maghfirati min rabbikum jannatin arduha samawat wal ardu uiddat lil muttaqin. Qala Nabiullah sallallahu alaihi wasallam ma'alal ardi rajulun yaqulu la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Tidak ada satupun manusia di atas bumi yang berkata atau dikir dikirna teh la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa bil illa billah. Tah zikirna teh eta keur santai baca we nya la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Tah lamun maca eta illa gufirat dunubuhu kecuali diampuni dosanya itu orang walau kanat meskipun ada atau banyaknya misla zabadil bahri meskipun dosanya itu seperti budah di lautan. Itunya terus waqala sallallahu alaihi wasallaman qala barang siapa orang yang berzikir subhanallah wa bihamdihi macana teh zikirna teh subhanallah wa bihamdihi fi yaumi mi'ata marratin setiap hari 100 balik
Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, gitunya. Kutot hoto yahu dilebur. Nya dilebur teh bisa diilangkeun, dileungitkeun. Nya diilangkan apa hotonya itu kesalahannya itu orang. Anu maca subhanallah wa biham setiap hari 100 kali. Wa in kanat misla zabadil bahri, meskipun dosanya diumpamakan seperti buih di lautan. Wah, buih di lautan sealam dunia sakumaha loba nanya. Asal daek we maca atawa dikir subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi kitu tadi mah nya. Bebas eta mah. Tah ini nih yang masyhur nih. Waqala sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani alal lisan, dua kalimat ringan keduanya alal lisan di saat diucapkan dengan lisan, wasakilatani dan berat keduanya ya fil mizan di saat ditimbang, habibatani dan kedua kalimat tersebut dicintai ilar rohman oleh Allah. Naon kalimatna? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tak kitu tah. Ya, makana sok waktu tahlil dengan sok ayanya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Jadi dua kalimat tersebut itu ringan, hampang di saat dibacakeun teh, didikirkeun teh. Wasakilatani fil mizan dan berat keduanya di saat ditimbang. Ya, karena di akhirat nanti akan mempertanggungjawabkan amal perbuatan nalika hirup di dunia. Tah anu daek dikir eta mah wirid eta berat we karena kahadean. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah il azim. Balapkeun kitu kan urang mah nya geus kanas, kanas teh ini udah katakdir kieu ye. Ditakdirkan jadi jelema mah mahalul khotoh wanisian, tempat salah jeung poho. Kadang-kadang salah mineng pohona, mineng poho beki salah katanya giraha bener nata balapkeun daek-daek maca atuh meh berat engke di akhirat teh subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim sen eta nya berat ditimbanganana dan dicintai oleh Allah, sangat dicintai tah Allah. Tah lamun misalkan hoyong, hoyong aya ka hoyong tapi urusan duniawi nya hoyong maju usaha, hoyong aya kamajuan ne pokona mah eta mah penting wayahna garapna entong kurang ti 100. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Itu tah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Tuh. Itu we pakai astagfirullah. 100 gitu we. Nya. Terus. Silakan Bang, masuk Bang. Waalaikumsalam. Bab salisu wa isruna bab ke-23 fi fadilati taubati dari keutamaan tobat. Itunya qala Nabiullah sallallahu alaihi atta ibu orang-orang yang suka bertobat nya minimalna mengucapkan astagfirullah tadi itunya. Orang yang suka tobat minad dzanbi dari perbuatan salah, dari dosa, kaman ladan balahu seperti orang tersebut tidak punya dosa. Anu resep kokotoran tara make senal, belokan sukuna teh. Tapi setiap kumah deui we kumah deui. Nya, belok kumah deui, belok kumah deui kitu. Bersih we kakina teh. Da dosa pun sama seperti itu. Soalnya gini nih.
Soalnya begini, kan pernah dibahas kieunya. Cik, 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 jawab sing jujur. Kita kan punya anak, betul? Hari anak sok ngajengkelkeun kolot tara? Anak sok berbuat salah tara? Sok. Cik. Sakumaha salahna budak? Sakumaha ngajengkelkeunana budak? Ari kolotnya ah ka budak? Anu teu menta hampura jeung anu menta hampura ka kolot nyah ka mana? Hah? Jawab heula sing jujur pake akal. Aya budak kedua anu hiji mah sarua salah teh tara meta hampura. Cuek we boga kasalahan oge nyolonongnya. Tak anu hiji mah salah pahampura abi abi teh rumaos ka bapak teh cik atunya ah perhatianna leuwih ka saha jadi lamun misalkan sarua mustahil lu anu hiji mah kayuhun keur masalah berarti kan beda keneh jawabanna tah urang maksudna urang ge sarua kitu jadi Allah mah moal ngurangan rahmatna ka eta jalma sanajan salah. Lir di ibarat kolot, moal ngurangan kanya ah kabudak sanajan salah, betul? Allah ge kitu sanajan urang sebagai makhluk nu diciptakeun ku Allah geus dihirupan, geus dijieun jelema. Kan jelema teh eta teh makhluk anu paling mulia jeung paling sampurna. Nya. Henteu diciptakeun jadi ucing, jadi monyet, jadi embe, jadi sapi, jadi muning beak dikurbankeun meureun isuk. Tapi justru urang diciptakeun jadi jelema anu paling mulia jeung sampurna. Eta teh kunyaahna Allah. Untung teu diciptakeun ucing oge. Dibuburak tadi ku patantan. Tah urang teh hese ka Allah teh rasa syukurna Gusti nuhun Nabi teh tos dihirupan jeung jadi jelema di abdi teh dibere panon. Cik. Hayang boga panon ieu mah anu rada balolor we atuh atawa anu katara. Sabaraha biaya operasi? BPJS. Anger BPJS ge da perlu dibayarnya. BPJS mah rumah bareng. Rumah. BPJS mah momon lain BJB. Ba da pamomon lila keneh lunasna ka BJB. Jadi inget wae. Sabaraha taun deui pamomon? Nya. Sok. Batur memelaan hayang ratusan juta, hayang bisa ningali urang batuh panon. Eta teh ku Allah. Nya. Hoyong bisa ngarenghap batur mah geuningan mamawa tabung oksigen ka mamana? Urang. Henteu eta teh nikmat. Dibere mulut tiasa nyarita bentes. Tina rambut tepikeun kana kaki eta teh nikmat hungkul. Ti saha eta nikmat? Tah urang teh rasa syukur teh kurang ka Allah teh. Mimiti ingetna yen nikmat panon teh karasa nikmatna mun geus nyeri panon. Kakarasa dar geuningan urang teh boga panon. Jadi tong salah ku Allah dibere panyakit, dibere masalah hirup riweuh, rupak nu teu kaarti ku akal. Hese neangan solusi jalana. Eta teh keur ngingetan yen urang teh hirup, aya nu ngatur. Kitu tah. Sok da keur sehat mah suku ieu kaki leumpang ngeup. Ngalengkah teh jiga teu boga suku, jekuk wa ti tajong nyeri kakara tidinya teh boga rasana asap. Geuningan boga suku uing teh. Bener. Jadi aya masalah teh eta teh keur peringetan keur urang. Itu kembali deui paingan atuh saur Allah nya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Jadi Allah teh ngaluarkeun urang sadayana teh tina patuangan ibu-ibu urang sadayana. Wajalakum sam'a wal absoro wal afidah. Terus Allah ngaktifkeun pendengaran, terus mata, terus hate rasa. Qalila mata syukuru, saeutik cenah nu boga rasa syukurna teh ka Allah. Tapi ku Allah mah terus we dibere. Ieu ieu telinga masih keneh araraktif, ieu. Ari ari soca, mata masih keneh aktif. Ari hate masih keneh aktif. Sabaraha kali urang sapoe nyukuran ceuli, nyukuran panon jeung hate.
hirup. Tuh cek Allah teh paingan kalila mata seutik pisan seanu boga rasa syukur ka Allah teh. Tapi tetep we Allah manya ah terus we telinga teh diaktifkeun, mata diaktifkeun, hate oge diaktifkeun. Kitu ta? Itu ta. Makana alhamdulillah. Makana ieu ceuk guru. Tong eureun udud, naon cenah? Tong eureun bawa keur ngenyot udud teh ta. Bagus. Alhamdulillah. Boha sia ta. Alhamdulillah eta nu tarima ku Allah ku ngenyot rokok. Alhamdulillah. Palulu. Udud. Tong. Aji udud. Tantan udud. Urang geus itu ta. Pinter. Kumardi mantan RW to sumping ya urang-urang urang tutup we atau alhamdulillah. Lajengkeun. Jadi hampura. Hampura pisan. Ya. Tadi dia ya. Itu jodoh. Ya, kasadayana. Hideung. Bang. Hideung. Tapakuraneun. Gude. Rawa susu mah. Nah. Tapakuraneun ieu. Paingan ku Allah teh dibere masalah. Da setiap aya masalah budak tetep we lompat masuk ka saha? Ka kolot deui. Jajan menta ka saha? Ka kolot, hayang dahar beas beak ngeus rumah tangga ge lompat ka saha? Sanes kis tu Haji Dedi. Dabongan nyeun budak. Tah ye hampura kasar. Allah ge kitu. Ngeus apal budak teh nyeri hate ka kolot teh nyeri hatekeun, bikin salah wae ka kolot teh, tapi budak teh lautan hampura. Komo deui Allah. Kitu. So. Sanajan budak teh ngabohong, ceurik datang ka indung jeung ka bapana teh, "Bapa, ma hampura cenah. Doakeun abdi." Nya abi arek nginitkeun umroh ka emak jeung bapa, da ceurik budakna teh. Bari ceurik sarua inungna ge milu ceurik. Heueuh sia. Apal sia teh ngabohong cenah. Ngabohong, hutang nu kamari ge teu dibayar-bayar sia. Geus ngomongkeun ka umroh cenah. Tapi aing teh cenah atuh we. Tapi aing teh atuh we cenah sia geus ngomong kitu. Atuh cenah geus kitu ge. Tak komo Allah sedengkeun kanyaah Allah ka urang ieu ka makhlukna melebihi kanyaah kolot kanu jadi budak. Kitu makana urang ge sarua lamun aya nanaon teh jiga budak aya nanaon lompat ka kolot. Tah urang ge sarua sebagai kolot yeuh aya nanaon teh buru-buru lompat ka Allah sing dae. Heu minimal marasa syukur urang geus diciptakeun jadi jelema teu diciptakeun jadi monyet. Sing daek sujud teh sebagai tumarima geuningan usik malik teh lain kahayang urang sorangan. Aya nu ngusik malikeun aya nu ngahirupan. Cik punten ieu abi nuju nyeuneut rokok ieu. Ari rokok ieu aya tiba-tiba aya anu nyieuna. Aya nu nyieuna rokok wae aya nu nyieuna komo urang jelema aya nu nyieuna. Nganuhunkeun. Tah mudah-mudahan kersa urang ruang riung jiga kieu teh jadi wasilah we rasa syukur gitu. Nya ari loba babaturan mah aya nanaon teh tiasa saling sharingnya, saling silih diskusi. Kata saya teh doana kumaha bih nya ya kawali ieu kan kawali kukun kan ya. Sana di doaan utakeun lah tah kitu ka urang sadayana. Meujeuhna urang teh nya dibere masalah untung teu dicentar gel. Sok kumaha lamun dicentar gelap. Lah eueuh dikasempetan keur tobat, keurus rasa syukur tumarima.
Tah, iya kadang-kadang abdi teh sok tafakur urang teh kahayang manya menta anu hayang anu hayang anu. Nu dibere kamari ge teu disyukuran. Teu kasyukuran kabeh. Budak leungeun nyekel kiri kanan, ieu keur ngagayem. Dina pingping dina ieu ditamrukeun dahareun jeung menta kene cik kira-kira kumaha kolot ngomong ka budak. Eta ge sia can dihakan, can dibeakeun geus barang penta kene. Kitu tah urang ge kitu heueuh meureun mejehna ngadoa urang can diijabah ijabah teh nu kamari ge teu disyukuri poho ngeunuhunkeun lupa berterima kasih geus menta deui we terus makana ceuk Kanjeng Nabi afdhalu doa alhamdulillah pang afdol afdolna ngadoa teh lain hiji lain itu lain ieu ngucapkeun alhamdulillah kitu tah afdhalu doa teh papai tina rambut teh alhamdulillah gusti abdi rambut geningan aya kene gaduh batur mah bara rotak geningannya hidung kene ya hidung kene deui alhamdulillah papai gitu bae haji daya hidungan kene haji ge alhamdulillah ngan lamun arek ngawinkeun sok berubah jadi hidung kabeh jeung kumis-kumisna nah sing teh jadi nyaman jadi kasep deui si haji ya alhamdulillah alhamdulillah berarti aja sabaraha haji hiji deui ngawinkeun haji tilunya nah berkat tilu kali deui berubah haji sabulaneun lumayan itu alhamdulillah di pasian soca di alhamdulillah papai awak kabeh ya alhamdulillah mapai karena geningan boga keneh imah alhamdulillah papai geningan bisa keneh hirup bisa keneh ngicup alhamdulillah papai kabeh alhamdulillah alhamdulillah kaluar we janjina Allah la in sakartum la azidan talamun syukur bakal ditambah tuku dulu barang penta lo bawe rasa su eta mah geus janji Allah kitu syukuran pamaji baraduh keneh ieu boga pamajikan garaduh syukur gusti alhamdulillah gaduh bojo alhamdulillah bertapa tersiksanya di saat hidup tanpa dampingan istri betul aya duda di dieu aya abah tuh cacahan dika kalembah banyak janda nih alhamdulillah tah janjina Allah bersyukur mineng terus tiap hari bersyukur ka istri alhamdulillah pasti bakal ditambahan ku Allah istri urang rasa syukurna gitu teu kudu hayang nyanung jeung hayang namahan pamajikan syukur we pamajikan nu aya ayeuna ku Allah ge bakal ditambahan jadi garut jadi pas naon juga wani wae apa ngomong lagi hiji amat kerek ya iya ditamahan ditamahan bagerna ditamahan kanyaahna ditamahan solehahna kitu tah itu ieu masuk manjang wae ditamahan solehna itu tong beberapa hayang dua tilu komo opat hiji oge ngesli yer air repeh ya teh tos tak itu orang teh ageungkeun rasa rasa syukur minimal minimal rasa syukur teh ku ngucapkeun alhamdulillah tah ieu mengemutan ngemutan ye dina awak ieu teh dina awak urang masing-masing aya 360 buku cik itung itung sok buku aya sendi-sendi aya 360 sok ya hitung palulu oh. Tah eta kabehanana ieu nu aya dina awak teh kabehanana kudu disedekahan. Dalam arti kudu diajak kana hade. Makana tong kaget ya. Anu hararese senengkeun kudu disedekahan eta teh. Unggal poe kudu sedekah tah kunu daek duha mah geus kabayar kabeh eta teh saawak-awak. Da ieu teh pentaris ti Allah. Lamun pentaris teu diurus, wayahna hampura bakal dicokot deui kunu bogana. Teu diurus maka karuksa. Tamakana hampura. Bisi dibere setruk.
minengan weh mayar ieu awak ku salat duha. Pisaha abdi eta tipun guru akang puseur angin. Pamugi guru urang sadayana kasihan kasehatan lahir batin sing dipanjangkeun yuswana langkung-langkung berkah nya salamina. Kitu tah sing daek duha ku dua rakaat minimal geus cukup. Tapi unggal poe duha henteu. Alhamdulillah. Oh. Ya, daek atuh. Tah nu kaduana bisi aya harta urang anu teu ka Jakarta.